guys. Subret, subret, guys. Kan subret, subretan. Nuju nah, ayo we meli surabi gini. Lapar orang. Nyenjik meli surabi, majik. Iya, tu bisa motornya. Hah? Itu nuing, jik. Tu bisa. Dan tu make iyo. Kupling tu. Ah, emang gandeng tu dah. Nya kajen teng dah. Muai emang kayak mesti dicari kangku. Muai. Kuno di belah itu. Kurang di itu sih. Usah emang yang muanya nah paling. Paling enggak diketrek meureun. Anjir, awewe juga jalu nyeuna. Rajig, rajig. Jig meuli. Kewing menta. Dina tapi bodiokeun. Nya teh dinya heula. Ih. Oh, wadah. Di mana sok guru aya kan duitna. Dipake meuli gula kuing neuy duitna ge. Gula we. Nya dagang gula. Beli per yogi gulana. Ya teh. Promosi we hantam. Kapanan sih teh teh bade nikah? Kapanan teh? Anak kuring ere kawin yang gula nah. Kapanan beh amis gitu tah malam pertama na teh. Kapan aing teh beh amis. Kapan beh dibalur ge kabeh awak-awak. Aing ke digulung sirup meureun anu balur. Nya moal da paling ge digulung ku si Jaka. Udah. Nya. Pamajikan mah udah meureun tama di gulung ku. Geura sok papuket geura. Belum ayam burunan. Ih. Yang itu naik. Dibalur ku gula. Lain kan itu kan itu kuat anjing rek meuli corabi mah. Nah, di tangga tadi bere nya kumaha inditna. Eh teu tidinya heula, pake heula teh eta. Eta bati eta tah naon dagang eta tah naon busana. Busana. Busana muslim. Nya kapan dagang lin? Nya tuh pan teh dinya heula sok. Eh, geus engke teh uing mah aya geus. Uing geus jadi miliarder. Geus jadi miliarder ge. Miliarder. Atawa eukeur aing geus mah geus handeui meureunan. Heuh, nya. Nya. What? Di santai rek kana YouTube geun. Eh, merame kapanan si itu gitu. Si saha teh? Ay, si DDG hayang kena YouTube gen jena. Mang Yadi buka channel YouTube jena. Ayo dia tanya di tina naon. Dayo channel. Yadi. Naon. Tina naon ngeditna. Nya tina HP. Atuh butut. Yeh tingali atuh halus. Si Imen gara tingali gara ngawadul. Si Imen erek meuli cireng jena judulna teh. Sok tingali gara. Bili, iya mah bili per yoginya tetanggi iya non teh gula mohon ke heg nya ke heg ka dong apa ya ka abi gitu mohon. Bili per yogi ke mohon ke abi dong apa sih mang ya bumi sih mang kalau bisa antrop apa lain bumi abi itu masa kemarin teh abis agus di mana agus di Gunung Bitung sih teh oh aya yeuna na teh pilarian naon? Oh, nyemilarian naon ka Gunung Bitung? Milarian sesuatu mah. Sesuatu teh naon? Sesuatu teh naon? Sesuatu. Sesuatu. Oh. Sesuatu, sesuatu. Aduh. Hari si Santi. Enggak rilisnya. Aduh. Ya, teh urang mana teh? Hah? Urang mana Usma? Aduh. Si Eta mana Usma?